Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Cari cing bae. Cari cing bae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buah ceremek, buah kesemek. Ngajawab salam rame mah rame, ngan bari ngararam. Kira-kira ari ngaram bekanging pahala tante. Mangkana sing ikhlas ngajawab salamna supaya kanging pahala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la nabiyya ba'dah la hawla wa la quwata illa billah rabbi surah li sadri wa yasir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya fattahu ya alim wa ta'ala anu mana alhamdulillah dina enjing anu berbahagia ia urang sami-sami masih dipaparingan kanikmatan anu sakitu seueurna salah satu di antawisna dipasihan nikmat sehat wal afiat jasmani sarohani di tempat anu sangat berbahagia anu mulia acara anu sakral dalam kehidupan manusia di alam dunia ti aya sanes pernikahan mugi-mugi dongkapna urang ka dieu nu tebih nu caketna wabil khusus di Cirebon mugi-mugi urang sadayana kenging limpahan nikmat ti Allah amin Allahumma ya Rabbi Cirebon sampai Garut karena nuju ngalahkan satu sunnah rasul nyaita pernikahan mugi-mugi kurang sadayana wabil khusus kedua mempelai anu bakal maru di tahun kamari nuju simkuring sarombongan ngolotkin dalam cak bahasa di Cirebon mah mufakat-mufakat alhamdulillah tahun ayeuna geuningan kaalaman kalakonan ku urang sadayana keluarga Faisal kumpul di Cirebon di kota jam 8 jam 8 kudu kumpul teu kumpul ditinggalkeun. Bapak Kuswata SE sareng Ibu Murnainingsih SE bade masrahkeun bade ngajorongkeun deun Faisal simkuring atas nami wawakilna bade sasadu tilu rohani naon M Maisyah anu pertami jasmani Bapak Daniel sarang Ibu Nur Laila simkuring bade masrahkeun panganten saderek simkuring anu namina Muhammad Faisal Ramadan amin lamun ditelek Masya Allah dadegana sakitu jangkungna ditingali di pengker siga bungsuk di Bung Karno Bapak Daniel Ibu Nur Laila kade ulah namina naon kacombo ku nami anu sakitu saena Muhammad Faisal Ramadhani ulah katipu ku dedegan anu sakitu jangkung itu saya sarang kasepna cek simkuring atas nama keluarga nuhunkeun kinten-kinten ulah katipu kurupana Kang Faisal sarang simkuring atas nama keluargana nuhunkeun dingdingan di keluarga istri wabil khusus ka ibu Nur Laila sarang Bapak Daniel kintan-kintar nami Faisal Ramadhani teh leres-leres sesuai sarang namina amin ya robbal pasangan anu mang tahun-tahunna tidak menjamin akhlakna agamana Faisal menjadi bagus Faisal sarang Neng Lestari Lastri
ayat kakirangan kakurangan tina akhlakul karimahna tina agamana nuhunkeun bimbingan. Wayah lohor Faisal masih molor. Nuhunkeun digeingkeun. Digeingkeun, digeingkeun, digeingkeun. Kinten-kinten naon anu parantos dicandak di pasantren sareng ti kuliahna mugi-mugi sesuai sareng akhlakul karimahna agama. Naon anu katilu nya eta maisyah. Naon ari maisyah? Lamun cek bahasa urang nama nya eta penghasilan padamelan. Masih keneh kadir itu kadir masih ngilari padamelan. Sedangkan dalam kehidupan ekonomi dalam rumah tangga tidak cukup dengan cinta dan cinta tapi membutuhkan ekonomi. Biasa didukung ku ekonomi dengan satu perantaraan nya eta maisyahna kehidupan ekonomina Faisal langkung saya deui atas bimbingan ti sepuh-sepuh anu jadi keluarga. Anu salah jengna Faisal dongkap ka dieu teu jangjang teu jingjing teu jung jungjung diwal ngabantun sagelejeng awakna Faisal nuhunkeun ditampi terutama ka kedua belah pihak istri eta Bapak Daniel sareng Ibu Nurela nuhunkeun motor hayang nama ngabantun mobil ngan geuningan mobil ngabantun tapi anu batur motor ngabantun tapi anu batur bakal diangge uwih deui kumargi kitu nuhunkeun ditampi. Terakhir simkuring atas nama keluarga besar na Faisal nuhunkeun doa kasadayana mugi-mugi Faisal sakabeh deui bade ngalaksanakeun akad nikah moga-moga akad nikahna moga-moga paringan lancar amin. Rumah tangga keng ridho ti Allah amin keng syafaati kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rumah tangga nasing sakinah mawadah warahmah panjangkan umurna panjangkan jodona ageungkeun rezekina lebihkeun balaina sing seueur anakna anu soleh sareng soleha amin ya robbal alamin. Hatur nuhun sakitu pihatur pisimpuring masahkeun paesah sapasrah-pasrahna ka keluarga ti Garut mugi-mugi katampi. Boh bilih aya kalepatan kaluputan nuhun hapunten aya manfaatna eta ti Allah Subhanahu wa taala aya kalepatan teh simkuring wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cekap kang simkuring malah datos ngawaler sadayana pahanya ustaz teh kedah diulang dua kali terus cekap lah. Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israhli sadri wa yasirli amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil karim kumargi panginten tadi pangjajab nangge nganggo bahasa Sunda ya simkuring ge bade nganggo bahasa Sunda we alhamdulillah ya amun kitu mah panginten sareng Cirebon sok sanawas tadi panginten Cirebon teh simkuring ngadugikeun panginten lalambe atas namina Bapak Dr. Andes Endang Daniel miwah Ibu Dr. Anda Dede Nulaila payus sareng pantes upami urang sadayana langkung ti payun urang nyanggakeun heula puji sinar sukungan simkuring painten nomor kahiji painten aya kaitan sareng painten non istilahna hal-hal bilih naon kitu nya sanes teu aya rupina di dia anu bade anu langkung sepuh atanapi anu langkung ya senior gitu kanggo ngadugikeun sambutanana mung panginten pilih kertek aya ka hoyong nya simkuring penten ngawakilan atuh nomor kahiji panginten upami ninggal tina tadi pamasrahan ti wikalah calon panganten pameget tapi calon panginten intina silaturahim intina rupina eta nya man ahabba mudah-mudahan ku ayana silaturahim ieu ku ayana wasilah pertikahan antawis putra na Bapak Dr. Rades Endang Daniel di dia sarang putra pangersa di Cirebon ngajarkan ke uhwah Islamia janten babarayaan lamun sumpah saya tanam kita nah oke okay, maisyah nah tina perkawis iya rupina panginten sakan tenang weh nya gitu nya upami tadi panginten di pihak pamasrah teh
pamugi panginten jasadna ulah ditinggal jelujuk gede na ya insyaallah tak kurang jagi gitu nya katawi subur gitu. Teras ruhani na ya mudah-mudahan na gitu nya mudah-mudahan dina ruhanina aya dadasan aya dina kasobaran ah itu taya dan tawisna sawalerna aya nama gitu nya da anu kagungan kewajiban sabadana ya made nyanghakeun ya sepenuhna panginten pun anak Neng Lastri katuang saroge ya supados dididik sakumaha misti pihak panginten pandang Daniel insyaallah urang sami-sami ngabingbing di pihak panginten bapak di Cirebon sami urang sami-sami ngabingbing margi ari rumah tangga mah teh sakola na kitu nya urang sami-sami bingbing urang sami-sami aping sangkat ye meurang kalih teh tiasa ngawujudkeun sakinah mawaddah warahmah urang doakeun mudah-mudahan nya anapun dina mah isah urang doakeun sami na hadis ari sareng kuring nya dina hadis tadi wa antakuna rizqur nagri teu di mana-mana tapi di nagri sorangan bade di Garut ka cepai sabenya bade di Bandung bade di Cirebon bade di Selawi wae wa antakuna dari sumpah lagi insyaallah anapun agung sarang alitna kita marati ya urama urang kita kumpul ya dari bawah ya untuk ujung-ujung blek sekaligus insan sapertos supermin teu nya intan ayeuna pan kita berbahagia anak awis dan kula warga bapandang Daniel sareng ibu dede di dieu nya eta kusumpingna panginten para ibu para bapak ngajajap katuang putra di dieu ijab anu parantos dijanjikeun sateu acan panginten ieu pelaksanaan wirengna dina dinten Kamis 11 tahun teh 11 April ya sabaraha duka kaping sabaraha hilap deui bade ayana pertemuan sareng kalawan diiring ku kadang wargi dijajap ku kadang warga berarti nganyatakeun satuju cepaisal panginten laki rabi sareng pun anak di dieu eta nu lamun dingah namung sawalana ulah kirang-kirang ngapunten canak anu saena ulah dugikeun kanu awan matos eta ya dihilangkeun kitu tah kuhana sakitu simkuring ngaros bingah kitu nya ngaros bingah wirehna panginten cepaisal ngau jodo ka tuang putra di dieu kapun anak di dieu teh nya eta aya rido aya panuju sajabi ti sepuhna ge ti wargi-wargina tak katawis aya kitu nya keun masalah eta mah ku simkuring ditampi pisan sanes naon-naon eta mangrupikeun jimat nya mangrupakeun jimat mudah-mudahan sabadana hidup duaan engke akad pernikahan sok naon anu ayeuna ditangeuy naon anu dicanak jadikeun hiji momentum jadi hiji naon jadi hiji jimat pikeun jimat supaya urang sadayana bisa naratas rumah tangga satrasna kitu rupina. Janten anu terakhir pisan sakali disimkuring haturkeun nuhun panjenengan kasadayana anu partos ngadukung kana pelaksanaan oge alhamdulillah paratos anjog di tempat hapunten nu kasuhun panjenengan bilih mah terutami ka ibu para bapak anu nganter nya anu jajab di Cirebon ka dieu bilih kilang panyambutanana hapunten sanes teterang kedah kumaha nyambut ka tamu teh namun nya kitu teh kitu nya situasi sareng kondisi pada nembrak ka uninga tapi mudah-mudahan we singkat tampi atuh naon anu dicangakeun ditampi pisan Pak ditampi pisan insyaallah simkuring wawakil di bapandang nampi panginten kana naon anu disangakeun ku di pihak calon panganten pamegat insyaallah ayeuna oge sabada ieu rengse kumargi bapak kepala kantor urusan agama paratus hadir ya rupina panginten kanggo mas kawin mahar para sayogikeun calon panginten dua mempelai tos sayogi ya kitu bagi kieu gitu nya di akadanana cepaisa sareng Neng Lastri di dieu cekap sakitu hapunten nu kasuhun panjenengna bilih aya kata-kata anu kirang sapagodos maklumnya kitu teh gitu nya ari ti lebet mah asa sae tapi kaluarna awon hapunten terutami ka pangasara bapandang pinten sakitu kamampuan simkuring mudah-mudahan naon anu didugikeun aya hikmah sareng manfaatna nasru minallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setuju atas berjalannya dilaksanakannya ijab kabul akad nikah. Namun sebelumnya ada penyerahan cindramata yang mana ada rasa kasih sayangnya dari keluarga besar calon mempelai pria untuk keluarga besar calon mempelai wanita. Ibu diterima, dipegang dulu Ibu, diterima.
Keterima jangan dulu diambil dulu, lihat dulu pengambilan dokumentasi, fotografi kita lihat ke depan. Lihatnya ke depan, Bu. Dipegang tapi lihat. Ya, dipegang tapi enggak diambil dulu, ya. 1 2 tahan. Sekali lagi 1 2. Di canak dititipkan. Ya, mangga Ibu biasa di canak. Disimpanlah Ibu di kursi di sekedap. Iya, silakan ibunya bersilaturahmi, bersalaman dan berpelukan untuk mengakrabkan dua keluarga di hari yang bahagia ini. Silakan bapak juga bersalaman. Ya, silakan duduk kembali di tempat yang sudah disediakan. Untuk barang hantaran yang lain. Nggak mau kalah, istri saya mau juga turunin.
bulan luna sampai tanda dunia. Ah, kayak bulan maduna lalu sampai 3 tahun, 4 tahun. Wa ashhadu an